gitu. Tapi posisi nanti nomor 2 ya. Sakina dalil nanti alladzina yaqulullah dia mawaqu dawala junubihim nu kadua nawaya tafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Logika nomor 2. Pikir nomor 1. Sabab naon aya di dinya anu teu bisa disentuh ku wilayah logika, ini wilayah pikir. Contoh aya urang. Nah geuning teu boleh urang ayeuna tiap malam Sabtu teu boleh ngopi, teu boleh ngarokok, teu boleh barang dahar. Di mana? Di mana ya? Di mana uang kas eueuh ya sok. Tapi aya gitu kan. Di mana? Mana sebenarnya? Ya udah kita dikir aja cenah gitu. Nanti juga Allah itu mengambil alih permasalahan itu. Jadi permasalahan tadi na cekurang teh berat ya. Diambil alih ku Gusti Allah. Tek pada akhir nama urang mah ngakukur istilah nama perantara we dan menyelesaikan segala permasalahan Allah. Itu termasuk ada masalah rezeki ya. Saya itu cenah Pasarin 5 tahun saya mimpi. Jadi ketika 5 tahun sebelumnya itu saya mimpi. Mimpinya apa Pak? Saya kan punya cicilan rumah 5 tahun. Nah ini cicilan rumah itu kan harus dibayar tiap bulan. Saya nggak bayar, karena saya nggak mampu gitunya. Akhirnya saya nunggak lah gitu. Tapi saya suatu malam itu saya mimpi bahwa tunggakan saya itu sudah ada yang bayarkan, sudah ada yang bayarin gitunya. Itu cuma mimpi loh gitu. Tapi saya nggak percaya itu mimpi gitunya. Ah sudah, pokoknya saya gitu tunggu 5 tahun aja gitu ya. Nah setelah 5 tahun saya punya uang, saya datang gitu ke ini nanti yang ke kantor gitu untuk menembus sertifikat. Pas saya datang ke kantor, saya malah ditanya, Bapak mau apa? Mau apa ke sini? Ini saya mau bayar gitunya. 5 tahun saya nunggak. Loh, Bapak udah lunas gitu. 5 tahun yang lalu Bapak tinggal ambil ini gitu sertifikat. Bakal hancur sadaya naonnya bakal binasa. Qamin kalimatil isbat sedangkan dina kalimat isbat yusbitu fi qalbihi nadruhu dakil haqi ta'ala. Aya kalimat isbatnya la illallah nyaeta ditetepkeun dina qalbu urang sadayana teh pangningali ka mana dakil haqi ta'ala kadzat anu hak dat anu leres-leres sabenerna dat nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Bayang dulu wujud dadatil haqi nadrol bako sehingga pangningali urang kana wujudna dat eta teh nyaeta nadrol bako pangningali anu bako anu abadi. Wa fi akhiriha indal wuqufi indal adil witri yaqulu sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Dan di akhir ketika urang ayeuna selesai ngucapkeun dzikir la ilaha illallah ieu teh dipungkas ku kalimat sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Wasaro itu sedangkan syarat-syarat dina dzikir jahar ieu teh anu kahiji nyaeta ayyakuna dzakiru ala wudu'in tamin. Sahiji syaratna nyaeta urang kudu dina kayaan wudu anu sampurna. Anu dzikir ku kalimah tahlil ieu teh kudu ngagaduhan wudu anu sampurna. Eta syarat anu kahiji. Anu kadua wa ayyadhkura bi darbin sadid. Nyaeta kudu dzikirna teh dengan pukulan anu keras sadid wa sautin qawiyyin. Bidor bin sadid teh nyaeta pukulan anu kuat wa sautin qawiyyin sareng suara anu kuat. Hatta tasula anwaru dikri sampai tercapai cahaya dikir ieu teh masuk kana fi bawatinil zakirin kana batin orang-orang anu ngadzikirkeun. Cahaya dikir ieu kudu masuk kana batin orang-orang anu ngadikirkeunana. Wa tasiru qulubuhum ahyaan bihadhil anwari hayatan abadiyatan. Sehingga qalbu orang-orang anu ngadikirkeun ku kalimat tadi teh ahyaan hirupna anu kumaha hayatan abadiyatan. Hirupna ku cahaya dikir hayatan abadiyatan hirup anu abadi ukhrawiyatan sampai ke akhirat. Jadi jalmi-jalmi anu dikir ku leres-leres dikir ku kalimah la ilaha illallah ieu teh
bakal hirup abadi terbungkul di dunia tapi dugi ka akhirat. Kama qala Allah Ta'ala sabumaha dawan Allah Ta'ala dina Al-Qur'an la yadukuna fihal mauta illal mautatal ula wa waqahum adzabal jahim. Mereka orang-orang tidak akan merasakan mati, ya, mereka orang-orang yang berzikir itu tidak akan merasakan mati di dalamnya kecuali mati di dunia. Jadi ngan ukur sakali pas urang maut tak eta. Nah, sedangkan satos eta mah teu aya deui kematian, urang abadi. Wa waqahum adzabal jahim, dan Allah memelihara mereka dari adab jahanam, dari adab neraka. Oke, Kanjeng Nabi Muhammad ngadawu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minuna la yamutuna bal yunqaluna min daril fana ila daril baqa. Orang-orang yang beriman itu tidak mati, tetapi mereka yungkol. Yungkol itu dipindahkan. Di mana? Min daril fana dina alam fana ila daril baqa ka alam baqa. Jadi hakikatna mah nu namina maot keur orang-orang mukmin ngan ukur dipindahkeun ngumpul alam, pindah alam, ya, alam fana ka alam bako. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, oke, Kanjeng Nabi ngadawuh mutu qabla an tamutu, matilah kalian sebelum kalian mati. Artosna urang sadayana kudu bisa mematikan hayang urang sagala rumpin naon anu urang ayeuna di kahoyong teh teh perjogi kurang dikontrol dikendalikan. Waman aroda ayam doro ila mayyitin yamsi ala wajhil ardi falyandur ila Abi Bakrin. Siapa orang, barang siapa yang ingin melihat mayit yang berjalan di atas muka bumi, falyandur ila Abi Bakrin, maka lihatlah Abu Bakar. Digambarkan Abu Bakar mah dugikeun ka waktos dikir teh ngaluarkeun seungit daging tina dirina kusabab ngagotrokna eta cahaya pikir dina dirina sehingga ngaluarkeun seungit. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-mu'minu yanzuru bi nurillahi alladzi khuliqa minhu. Orang-orang mukmin ningali ka Allah teh bi nurillahi alladzi khuliqa minhu, ku cahaya Allah anu nyiptakeun ajeuna, anu diciptakeun tina eta cahaya di dunia. Dan urang ningali ka Gusti Allah teh ku cahaya Allah gitu. Moal biasa ningali ka Allah lamun teu ku cahaya Allah. Wa qala Umar ra'a rabbi qalbi bi nuri rabbi. Ra'a rabbi, dia berkata hatiku melihat Tuhanku dengan cahaya Tuhanku. Hatiku melihat Tuhanku dengan cahaya Tuhanku. Jadi wasilah nama memang cahaya. Cahaya dikir lah anu bisa nembuskeun pandangan urang ka Gusti Allah. Arabiyatullah ta'ala la tasulu fid dunya. Paningali urang ka Gusti Allah teu tercapai di dunia. Jadi lamun urang masih kena hidup di alam dunia mah moal bisa urang ningali ka Gusti Allah teh. Lakin tasulu ru'yatu sifatillahi fi mir'atil qalbi. Tapi urang tiasa ningali ka Gusti Allah teh karena naona sifatillah, karena sifat-sifat Allah eta oge fi mir'atil qalbi, dina cermin hate. Ta cermin hate ieu lah nu urang ayeuna diurus, cermin hate ieu lah nu urang kudu dibersihan sehingga bisa mantulkeun cahaya. Ya, lamun cermin hatena rumet mah, lamun cermin hatena binu kokotot mah moal bisa ningali kana sifat-sifat Allah di alam dunia keneh oge poe gitu. Sabab da teu bersih teh ya. Nu mawi urang sadayana kudu bisa marsihan hate sehingga pandangan pantulan cahaya Allah teh tembus gitu, sehingga urang biasa ningali kana sifat-sifatna Allah. Wal qalbu musabbihatun bil hijarah bidalili qoulihi ta'ala tsumma qasat qulubukum mim ba'di dzalika fahiya kal hijarati aw asaddu qaswah. Nunamina qalbu teh digambarkeun sarupa jeung hajar. Hijarah teh batu. Ya, jadi qalbu teh diibaratkeun teh batu. Sakumaha dalilna Gusti Allah dina Al-Qur'an summa qasat qulubuhum, kemudian setelah itu hatimu mengeras menjadi keras seperti batu. Fahiya kal hijarah, seperti batu. Au asadu qaswah, bahkan lebih keras lagi. Jadi lamun urang ayeuna teu ngabersihkeun
kolbu urang, teu ngaleuskeun kolbu urang, maka eta kolbu teh semakin hari semakin keras, bahkan leuwih keras gitu tibatan batu. Ya, jadi digambarkeun hate anu heuras teh lir ibarat batu, bahkan bisa lebih keras tibatan batu. Bakamaan al-hajar la yang kasiru illa biquwatin, sebagaimana batu tidak bisa pecah kecuali dengan kekuatan tenaga penuh. Bahkan alika dzikru la yu'assiru fi jami'i sakati qalbi sahibihi illa biquwatin. Kitu oge dikir moal memberikan dampak atau pengaruh karena naon teh menghimpun fokus hati pendikirnya gitunya. Jadi moal bisa nembuskeun kolbu anu dikir hud kalimah la ilaha illallah ieu teh kecuali illa biquwatin, kecuali ku kekuatan. Siga urang mepeuskeun batu pan lamun diketrekan mah moal bisa bebeus, tapi kudu bener-bener nganggo kekuatan. Tah kitu oge urang dikir teh kudu dibarengan ku kekuatan sehingga bisa nembuskeun ya, bisa mepeuskeun hal-hal anu hambat tembusna mata hati orang ka Gusti Allah. Wa alla wistaqamu ala thariqatil asqainahum ma'an ghadaqa. Dan jika mereka berjalan lurus di atas jalan itu, di atas agama Islam, benar-benar akan kami memberi minum kepada mereka air yang segar. Air yang segar di dieu teh di hartosan ya tak rezeki yang banyak ma'an ghadaqa. Jadi ulah salemang dina perkara rezeki mah ger orang-orang anu berzikir mah dibukakeun, insyaallah dibukakeun. Insyaallah moal jadi moal aya kasusah urang dina masalah rezeki. Ya, qala Syekhul Kamil Ibrahim Mutaballi dawuhan Syekh Al-Kamil Ibrahim Al-Mutaballi irfa'u aswatakum bidzikri ila antasula lahum jami'an al-alamin. Angkatlah suara kalian ketika di dalam zikir itu sehingga tercapai al-jam'iyah. Tuh, kal arifin seperti orang-orang yang ma'rifat. Naon ari nu disebut al-jam'iyah teh? Al-jam'iyah teh nyata fokus hati, fokus hati. Nah, jadi naon sababna urang ketika zikir teh kudu tarik, ya? Tarik aja, tarik ka jero, lain tarik keluar, lain berbatur supaya kadenge ku batur, tapi lain supaya tarik teh keluar tapi ka jero. Tadi teh supaya naon timbulna al-jam'iyah, fokusna hati urang ka Gusti Allah sebagaimana orang-orang arifin, orang-orang anu geus ma'rifat. Al-jam'iyah tu hiya, naon anu disebut al-jam'iyah teh? Hiya ijtima'ul himam fit tawajjuhi ila Allah wal istighali bihi amma siwahu bi izaiha. Anu disebut jam'iyah teh nyata berhimpunnya berbagai keinginan keras dengan tawajuh kepada Allah, sibuk mengingat Allah dengan penuh himmah keinginan hingga lupa kepada selain Allah. Tuh, jadi itu fokus hati lah intina mah gitu nu disebut jam'iyah teh itu fokus na hati urang ka Gusti Allah melalui zikir gitu, sehingga urang geus teu hayang naon-naon deui, teu sibuk ku perkara-perkara naon deui, iwati urang nyibukkeun diri ku ngingat ka Gusti Allah, zikir ka Gusti Allah. Qala wa qad qalu idza dakarul murid rabbahu bi syiddatin wa azmin tawiyat lahu maqamahu tariqi bi suratin bi ghoributin. Apabila seorang murid zikir mengingat Tuhannya bi syiddatin dengan sungguh-sungguh ya, wa azmin dengan sungguh-sungguh, dengan keras gitunya, bisyiddatin dengan keras, wa azmin dan sungguh-sungguh, tawiyat lahu makomahu, maka jarak mencapai makom tertinggi itu didekatkan. Jadi dina tarekat mah teu aya istilah geslami atanapi enggal keneh sahaja mi anu memang leres-leres ngamalkeunana tawiyat. Jadi ayat nu disebut tawiyat dinya teh toyul ardi teh, jadi lamun dina istilah mun ceuk baheula mah aya disebut napak sancang kitu nya. Jadi napak sancang teh teu capek henteu naon gitu maksudna teh, jadi bisa anu jarak jauh teh bisa dilipat gitu tah. Jadi kadang ieulah naon teh hikmah atanapi karomah tina zikir. Lamun urang bener-bener sebagai murid urang zikir ku bener-bener siddah nyata dengan keras,
Oke, dengan sungguh-sungguh maka makom-makom anu tadi teh bakal cepet tercapai nanti. Bigo ributkeun moal lamba. Paru kan aya nu martil, aya nu ku mesin wae, aya nu makanya hubung wae bisa wae kan gitu. Macam-macam. Itulah torekat gitu. Torekat itu kan macam-macam. Jadi untuk ngumpul ayeuna nya urang ayeuna nganut ieu, urang anu dipedomanina ieu. Orang lain pun banyak menggunakan metode lain kan gitu. Nah, tapi anu pada intinya mah tadi usulna gitu kan. Tembusna eta dikir eta teh ka Gusti Allah teh kumaha gitu kan. Sehingga nyambungna urang ka Gusti Allah ta eta nu jadikeun tujuan akhir urang mah gitu. Jadi ulah nepikeun ka ayeuna urang berdebat dina masalah kumaha carana ayeuna istilah nama teknikna tapi teu daekeun nyambung gitu. Nah justru nyambungna eta lah nu urang dituju ayeuna kudu kumaha carana supaya buru-buru nyambung ka Gusti Allah sehingga urang teh nanti dina kahirupan urang teh benar-benar sesuai dengan tadi teh wa ala wistaqomu ala shariqati la aswaina uman badaqot tadi. Sehingga pancaran-pancaran ayeuna keberkahan di Gusti Allah termasuk rezeki termasuk segala rupa teh gampang nyambung teh. Sareng jadi unik ieu. Tina kabeh penjelasan ieu kitab nu dibahas teh dikir. Eueuh pikir di dieu teh. Urang teh penasaran. Cik centek ayeuna nya lamun rek dibahas ya tina kitab Miftahul Sudur. Moal mungkin Miftahul Sudur ayeuna teu merhatikeun berbagai aspek. Moal mungkin tah pan ieu teh lamun disebut resep-resep itu resep kehidupan. Tapi nah ngan ukur dikir gitu kan. Nah ngan ukur dikir. Sedangkan ayeuna lamun ayeuna di dunia akademik gitu nya taruhlah di kampus misalkan anu digedekeun teh naon pikir logika kumaha carana model urang ayeuna tadi dina hal ikhtiar usaha kan gitu nya nyaran kasab lah intina maneh rezeki sapopoe nu urang digunakeun naon pikir kan kumaha carana ieu neangan konsumen kumaha carana ieu ngajalankeun usaha bisnis itu ieu dina dagang dina sagala rupa kan intina mah urang supaya meunang kauntungan teh kudu kumaha berencana kapan kadang anu digunakeun urang teh pikir otak urang logika urang hitung-hitunganana kan gitunya nominalna kumaha ngamak harga itu segala rupana lah beureun dina hal eta. Nah tidak ada urang teh kadang lamun dina kasapopoe dina keseharian mah melupakan hal ikir gitu kan. Sedangkan ayeuna lamun urang ngabahas ieu kitab justru nu seolah-olah pikir teh eueuh gitu. Nah, ieu lah anu jadi unik gitu. Nah, geuning nu digedekeun teh dikir. Ternyata kieu saya terdebat jeung nyalenya diskusi lah gitu jeung babaturan. Cik centen ieu nu dibahas dengan ukur dikir. Karena dikir itu cenah gitu. Solusi dari berbagai permasalahan. Wah, bener saya teh gitu nya. Urang asa teu percaya gitu tadina gitu urang teh percaya sih percaya kan kayak bener-bener nandeskeun kan gitu. Karena dikir itu merupakan solusi dari segala permasalahan. Wah, yang bener cenah gitu. Kan ini berbalik cenah Pak. Sekarang kita di kampus. Ketika kita di kampus ini kan yang kita ajarkan kepada mahasiswa itu kan logika cenah. Bagaimana kita berpikir kan gitu ya. Iya, cenah gitu. Coba aja sekarang coba cenah. Pas Arif cenah gitu punya masalah apa cenah gitu. Taruhlah sekarang cenah masalah ekonomi. Iya, masalah ekonomi. Oke, masalah apa masalahnya? Ya kan kita sekarang menghadapi pandemi dan lain sebagainya sehingga kita sulit ekonomi intinya rezeki lah cenah. Iya, enggak apa-apa cenah gitu. Dikir aja cenah gitu. Loh, terus bagaimana cara Tuhan, cara Allah memberikan solusi kepada kita? Ini mah cenah gitu secara pribadi, cenah gitu pengalaman saya, cenah gitu. Kemana cenah? Ya udah kita dikir aja cenah gitu. Nanti juga Allah itu mengambil alih permasalahan itu. Jadi permasalahan tadi ngecek urang teh berat ya. Diambil alih ku Gusti Allah. Tek pada akhir nama urang mah ngukur istilah nama perantara we dan menyelesaikan segala permasalahan Allah itu termasuk ada masalah rezekinya. Saya itu cenah Pak Syarif 5 tahun saya mimpi. Jadi ketika 5 tahun sebelumnya itu saya mimpi cenah. Mimpinya apa cenah Pak? Saya kan punya cicilan rumah 5 tahun. Nah, ini cicilan rumah itu kan harus dibayar tiap bulan.
saya nggak bayar, karena saya nggak mampu, cina gitunya. Akhirnya saya nunggak lah, cina gitu. Tapi saya suatu malam itu saya mimpi, cina, bahwa tunggakan saya itu sudah ada yang bayarkan, sudah ada yang bayarin, cina gitunya. Itu cuma mimpi loh, cina gitu. Tapi saya nggak percaya itu mimpi, cina gitunya. Ah sudah, pokoknya saya cina gitu tunggu 5 tahun aja, gitu ya. Nah setelah 5 tahun saya punya uang, saya datang cina gitu ke ini nanti yang ke kantor cina gitu untuk menembus sertifikat. Pas saya datang ke kantor, saya malah ditanya, Bapak mau ngapa? Mau apa ke sini? Ini saya mau bayar cina gitunya. 5 tahun saya nunggak. Loh, Bapak udah lunas cina gitu. 5 tahun yang lalu Bapak tinggal ambil ini cina gitu sertifikat. Jadi ternyata sertifikat TKT geus lunas. Jadi tinggal nyanda hari teh gitu. Saya nggak banyak bicara cina gitu, karena saya masih ingat 5 tahun yang lalu sebelumnya saya mimpi bahwa sudah ada orang yang membayarkan itu. Seandainya waktu itu malamnya saya mimpi, kemudian besoknya saya datang ke kantor, mungkin saja itu saya sudah bisa ambil sertifikat. Tapi 5 tahun ini saya nggak ambil, dan sekarang saya ambil, ternyata sudah ada yang bayarkan. Nah, jadi di antara ayeuna hikmah natina dikir teh nyata Allah mengambil alih berbagai permasalahan urang anu sakirana pelik anu teu bisa dihadapi ku urang, diambil alih ku Gusti Allah gitu. Jadi dina sagala rupa oge ulah salempang, ayeuna budak teu kabiayaan, istilahnya itu ya segala rupa lah pokona. Heeh, tong disawang segala rupa gitu. Jadi kalau kaberat ka urang teh takut dikir mah bebas engke oge gitu. Ternyata aya solusi dina berbagai masalahnya. Eta teh gitu. Syukur dina dina sagala hal tadi kieu dia. Tadi nanti Ternyata yang lanjut teh kuat. benar termasuk bila pelaksana kita pemerintahan beberapa sepuh dan apa orang teh anu basangu keundang teh mah kalau paupah dina mun teu misalkan mun ayeuna urang yang ngerasa ieu naon eueuh sangu yang mau jadi makan gitu nya. Jadi paling utama teh mun gini sok saha wae da moal aya mana geus lulusan pesantren mana geus ajar naon pesantren mungkin sama sahabat yakin jeung nanya heula karena masalah eta langsung jadi tanya. Bahkan di dalam makna pengarah sahabat kan dia nanda sebenarnya tukang pikir mah ulah hari uang bukan sahabat kan baik asal buka sangu pare buka pare kan baik asal buka beas ya buka beas ya asal buka sangu buka sangu kayak tukang baik asal di warang kan baik warang gitu dan tukang pikir mah harus dijamin kalau gitu ini segala mana oke tukang kerja mana ya KBB di sekolahnya sudah dikir ya tapi faktanya belum lagi ini harus dipecahkan sejauh mana kan tukang mikir teh naon aku jadi dia haringan saukur tukang mah tukang dagang ya tukang naon lah gitu. Jadi seolah-olah ada tukang mah kan sebatas profesi tapi aya nu disebut ahli tak anu tembus mah ahli. Jadi ahli dikir atau ahlullah teh tan mun geus jadi ahlullah eta geus ahli dina eta dibukakeun. Oh iya berarti hati ya ada dua ibadah tukang ibadah jadi dua eta teh tukang ibadah teh sebenarnya nama ngaku ada ibadah nama ayeuna tukang usaha duduk san usaha ahli teh gitu kan lamun ahli mah loba kauntungan kan jadi guys menguasai tukang masjid dia beda dengan ahli masjid beda gitu oke ya jauh kan jadi namanya lebih tepatnya ahli dikir itu ya kira teh tepatnya ahli dikir bisa jadi itu ya jadi ahli ini akhirnya naon indikator ketika orang ayeuna dibukakeun hijab kan tadi teh hijabnya atau anu ngahalang urang segala teh paling rendah teh
nu paling rendah teh nyaeta ketika orang dibukakeun dina masalah mimpi. Jadi lamun ngimpi orang geus sesuai jeung kenyataan, tak eta urang geus dibukakeun hijab. Geus muka sapa. Eta muka sapa paling rendah eta teh. Tak eta oge kan babaturan nabinya. Jadi manehna teh ngimpi nepikeun ka kabuktian siga kitu teh eta tina ngimpi. Tak urang oge ayeuna sok we buktikeun. Teu kudu diagulkeun, di mah hanya sebatas pelajaran, banyak dicaritakeun teh sebatas pelajaran. Sok we buktikeun lamun urang ayeuna ngimpi pernah ngimpi naon wae urangnya ngomong ngimpi pandak sareng Rasulullah ngimpi sareng para wali-wali Allah eta teh bener da ari Rasulullah sareng para wali Allah eta mah moal disarupakeun ku jin jadi sing yakin eta bener tak urang oge ayeuna sok we buktikeun aya teu tina ngimpi urang anu jadi kenyataan penting ngimpi kitu rai isukna urang ternyata asa sarua ieu jeung ngimpi teh gitu teh geus muka sapa urang psikolog ngimpi kontrol kebenaran. Apa sih yang nanti perasaan secan berlebih. Nah, ayeuna kieu bagaimana? Babaturan Nabi eta nya teu lepas mawa tasbih. Cik heula anan urang ayeuna nya lamun aya kitu teh. Mawa tasbih teh urang ayeuna kitu tah. Tah eta we heula. Kieu we eta mah tah. Perjalanan ka mana we oge teu lepas dina tasbih. Ieu na lisana punya we haben maca wirid maca dikir segala rupa aman teureun nepikeun ka kieu sia tah. Dari kampus baturan di kampus. Jadi kieu lamun rek maca kitabnya dikir heula 1000 kali tak karawani maca kitab sabab 1000 kali dikir lagi. Jadi lamun geus 1000 tamat 1000 dikir karek buka sabab tamat sabab eureun deui dikir heula deui gitu. Dikir deui. Naon sababna dikir? Teh panu karomahnya, kita karomah ieu teh. Buku itu karomah, kita suci buku itu. Ketika dia penuh cahaya, kurang kotor kene, mual nyambung. Jadi pantulan cahaya nanti mual benang gitu. Tapi beda lah kurang nages bersih suci, maka dia cahaya ngumpul cahaya teh gitu. Eta. Jadi kusabab kurang rumah kene, kusabab kurang masih kene kotor kene, jadi we teu mantul cahaya teh gitu. Subhanallah. Jadi loba keneh kabingung, loba keneh kasieun gitu kan. Jadi mendingan tidak berkawis mikir itu harus ditembuskan. Jadi musabah segala rupa bisa diselesaikan masalah musabah. Ai sabar teh emosian gitu. Jadi lain ulah dileungit kan emosi mah, tapi sesuai kudu dipakai sesuai di tempatna gitu. Jadi ngaranna jalan mama pasti aya emosi mah ngan pake ngan tempatna gitu. Jauhkan tidak sabar dengan suku jauhkan ikhlas. Lain sejauh mana urang geus nembusna geus kena kolbu belang ketong keneh. Geus kena rasa urang masih kene malawidah. Ya. Geus kena rasa kana mesra, kana cinta lah, karena cinta orang geus cinta cenah sekali orang ninggalkeun dikir geus cinta mah kan asa boga hutang ya. Geus mau lamun urang ninggalkeun dikir 165 nya enggak pada salat. Geus boga rasa can urang dosa lamun ninggalkeun. Berarti terus bekerja. Jadi lamun urang ayeuna ngagunakeun tahap lah antara pikir dan dikir gitu kan. Pikir tetap perlu baik hati ulang. Pikir tetap perlu, logika perlu dijalan wajib itu. Tapi posisi nanti nomor 2 nanti dalil nanti alatina yaqulu Allah dia mawaqu dawala junubihim nu kadua nawaya tafakkaruna fi qalbi samawati wal ardh. Logika nomor 2, pikir nomor 1. Sabab naon aya di dinya anu teu bisa disentuh ku wilayah logika, di wilayah pikir. Contoh aya urang nah geuning teu boleh urang ayeuna tiap malam Sabtu teu boleh ngopi, teu boleh ngarokok, teu boleh barang dahar. Di mana? Di mana ya? Di mana uang kas eueuh ya sok. Tapi aya ya gitu kan. Di mana? Anjung. Ya Allah, Saya pas udah ya Allah.
Ayah hamba Allah menggunakan ku Amet. Enggak so ayah gunang wae. Nah, tuluy kata lah. Jadi aya nilai barokah dirinya anu disebut barokah teh saeutik mani loba walatra gitu. Jadi pamajikan dia tetap buka puasa menang siro. Ya pun pemajikan monyong nggak apa-apa lah dihadapi dengan kesabaran aja. Nah, eta lah jadi buah teh eta gitu. Jadi ulah saumpama teh ayeuna tuh ceuk hitung-hitungan urang muamah ieu jangan biaya anaknya sakola gitu ya. Tapi da Allah teh aya rencana anu leuwih didinya gitu. Terus Iya, kalau itu mah kaya loh. Kalau nggak butuh uang, kita yang butuh uang. ternyata aya kemudahan dirinya teh gitu. Jadi arih nafsa kaminat tadbir pamakoma bihi ghairu kananta la takum bihi binafsika. Istirahatkan dirimu dari apa-apa yang dari memikirkan apa-apa yang bukan wilayahmu. Jadi lamun lain wilayah orang geus teu kudu ribet. Ulah milu ikut campur. Nu riba mah pamajikan. Ucap pamajikan riba teh. Urang tenang-tenang pamajikan riba teh. Di rumah pun wae utang pamajikan. Bayar duit kebayar gitu. Kunci mah tahu. Pokoknya mah deketan we bos. Menjawab oke tanggung jawab bos. Lebih bos. Ketika pikiran sih ku logikanya. Ya, malah pikir. Ngan kadang ulah pika mungkin bos. Jadi lamun urang geus deket ka Gusti Allah, sagaeur bahwa masalah urang pasti ditanggung bos. Nah, terus dia deh. Ketika orang menghadapi masalah ya, ulah sok rame loba ngeluh kaditu kadieu ngobrolkeun kaditu kadieu ieu bakal jadi masalah ke urang. Naon sababna? Allah mapadilan masalah ke urang. Sabab Allah teh hoyong disumpingan ku urang teh nyalira. Jadi kadang lari berjamaah mah kadang urang teh teu katingali urang kitu nya da pelobaan teh ieu. Urang ari keur berjamaah mah alus berjamaah teh. Bener teh? Bener. Tapi dina palebah boga masalah mah urang teh pan kudu aya waktu di mana urang teh perlu manasa bermesraan dengan Allah. Sorangan we curhat ka Gusti Allah. Dan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al-Fatihah. Coba aneh berarti nanti Emang ayah harus nggak pada yang nanya macam paham orang musina dia gitu, lihat dipahami.